Eta teh sagu goreng. Mejakeun ka panitia keur dalang mah nok kedua. Oh, nogan. Wah, kacau panitia teh euy. Aya ngan dibubukeun. Aduh. Kang tulungan. Kang tulungan. Aha aha. Aya anu gegara Yaman. Muni gegara Yaman bahasa Indonesia. Karena debitis. Dengekelan lebok monyong lebok bagian aing teh mah aya naon ah dehikeun ku jeung euy naon dehikeun naon dehikeun e sora sora naon dehikeun disada keurnya ku jeung dehikeun geuna naon ganeng cenah ganeng geuna dehikeun ku sia sora naon sia na ganeng kira dengi ke Indonesia belah mana si astope ya tenang lah kata jeng siya na ganeng goblok engkau yang ada suara dengi ke Indonesia siya mau engkau yang ada suara tapi siya na ganeng itu na ewo goblok siya teh siya teh kebe ya tenu ganeng teh aing mana oh siya engkau aing engkau Lain ni kan? Ya, wah, dipacok semua. Siapa nama nak tu? Ini ni kan? Hei manusia, sana naon neta dengekin kunci ya sana naon neta. Dah situ kemudian di bau. Sana naon apa? Hei manusia. Nu kitu wae teu apal naon eta teh gajah rek enog si goblok gajah enog sagede kumaha enogna aja teuing si akang aduh naon ari aka sia goblok kakara seumur-umur sia nyari maka jeng gajah nong kabayang nong nanti segede nong puyuh atau pencet goblok aduh naon ari aka ganeng goblok ja kabayang ai gajah 2 ton ai nong leutik aduh aduh ngesia goblok jeng gajah nong ja teh aduh kabayang aya gajah ngelek boboko rek nyileung leumah aduh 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 ku jempolna kitu cukup goblok naon aya gajah aduh aya gajah kongkorongok aduh hayam belegu pan digenti ku gajah sia teh alah aya gajah kate aya gajah pelung aduh aduh aya gajah pelung mah pan biasana hayam pelung lamun rek kontes dibere belut iya mah dibere orai orai nanti anak kona di gede ayah ayah gajah ketawa goblok siete hayam siete apa digenti ku gajah goblok siete ayah bubur gajah si goblok aduh ngos siete aduh alah anu ieu mah anu alus mah aya bakakak gajah anjing. Aduh, bakakak gajah. Kumaha ngadangkakeunana goblok geus ieu. Ngadangkakeunana teh kudu ser.
Leuh ngadangkakeun mah nyolokna kunaon geura. Ku tiang listrik seukeutan luhurna. Aduh, alah aya mirebus rasa gajah bawang. Alah. Sia ka mana wae karep. Alah ampun. Naon deui? Aduh. Naon aya nok asin gajah. Segede kumaha capna goblok. Alah. Aduh. Alah. Aya naon, Jang? Naon da? Gajahna datang. Bapak itu teh. Panjang umur gajahna datang. Allahu Akbar. Allah. Naon? Aya gajah tulalena sauted. Antulale teteh kuncung. Aduh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah ya Allah, karang ada seuri aing. Mirasa. Aya gajah mamawa kantong. Rek sakola paud. Sia teh ka aing goblok. Naon dari bapak? Lamun teu ngagubuk-gubuk kantong mah moal ka harti ku aing. Di dieu eueuh deui nu ngagubuk kantong nyuati aing. Heh, da abdi mah ka gajah. Naasa mah moal kantong? Da sakolat paud. Edan sia. Aya gajah darah tinggi. Aduh, marah-marah. Kumaha setruk. Aya gajah setruk kumaha euy. Tulalena heuras. Nah, da tulalena nu handap gosok. Siapa ka mana wae. Alah. Sugan teh eueuh gawir di dieu. Urang mah luak lieu. Tek aya gawir. Meni reuwas kuring teh perlu kana gawir. Ieu dadang ngadurudun. Ieu gebog jeung teuras be dieu. Dadang ngadurudun. Tiga berus kena gawir. Jadi babak belur ya dada. Tiga berus kena gawir. Perih-perih. Nah, meni kieu. Naon merong. Eta sia ngomong di kitu-kitu. Geuleuh kadengena. Ngewa kadengena. Cik, sia teh geus jarang brom. Eta ngomong di kitu-kitu. Kacida-cida teuing. Naon? Aya gajah teu turut munding. Aduh. Bener da malah gebog bula dia teras euy. Alah. Ya. Alah. Ulah kaget teh bangsa manusia. Saha ieu kaula? Uluh, ulah naon itu? Hei, naon eta? Daya sanesnya teh teu pati lotre sakti sampun dumugi. Ulah kaget teh. Ulah kaget bangsa manusia. Anjir da wala tingali tokeng sigede kieu.
lain toke nu kitu mah. Lain toke, sebenarnya toke segede kitu. Bolo itu ujang jangkrik segede kieu. gajah jangkrik.